Waman parokol ulama mata kolbuhu. Ya iya deh nu pake kasihan ku urang para jamaah sadayana nya. Saur Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali man parokol ulama saha jelma anu ngabedaan kana ulama hartina ngabedaan teh ngajauhan misah tina ulama ngan lamun ecek guru simpri bados mah ieu para jamaah sadayana hartina ngajauhan ulama teh tara daek ngaji usina teh ngajauhan ulama teh tara daek ngaji berarti lamun misalkan ku urang dinarasikeun kieu ali saha jalma nu tara daek ngaji misalkan gitulah nya mata kolbuhu eta hatena bakal pae sok rasakeun ke urangnya tapi mun bisa mah ulah lah mun bisa mah ulah hayang ngarasakeun hate pae bisi kapoekan kata bisi kapoekan saha jalma anu tara daek ngaji lamun dinarasikeun ku urang kitu berarti mata kolbuhu maka eta jelema pae hatena nya ari secara redaksi mah pan kitu nya di dieu man parokol ulama anu ngajauhan ulama hartina ngajauhan ulama teh eusina teu daek ngaji saha jalma nu teu daek ngaji mata kolbuhu maka pae hatena terus wa amma anto atillahi ta'ala jeung saenggeusna pae hatena eta jelema bakal pecak tina taat ka Allah Subhanahu wa taala hartina datang waktu salat teu daek salat lamun datang waktu ngaji teu daek ngaji datang loba duit tita sodako teu daek sodako gitulah nya eta berarti salah sahiji contoh anu memang jelema anu pae hatena sieun kapan eta ibu-ibu lamun misalkeun urang jelema ceuk paribasa sasehat-sehat tapi hatena pae doang kumaha cenah eta nya doang ieu teh urang mayat hidup gitu. Paur mata ulama lamun misalkan istilahna orang apal teh mah kapan cenah ge nya ketika seseorang tidak mau ngaji ceuk ulama teh wujuduhum ka adamihim adanya pun bagaikan tiada kumaha teh kira-kira tanya adanya pun bagaikan tiada berarti kira-kira tidak bermanfaat lah mungkin ayeuna nya kira-kira nya teu dianggap lah gitulah ayana oge dianggap teu aya coba lamun misalkan orang salah satu keluarga ketika memang orang jadi orang yang memang dikucilkan seperti itu nyeri hati tuh kira-kira aing itu dianggap pisan gitulah ya komo lamun misalkan orang begitu geunana ku Allah teu diperdulikeun teh ya bukan orang nalang satemenan gitu kena gitulah nya teruskanlah saeutik deui ya aliyu man qara al-qur'ana ali saur Kangjeng Nabi saha jelema anu maca kana Al-Qur'an walam yuhilla halalahu tapi teu ngahalalkeun kana naon anu dihalalkeun ku Al-Qur'an walam yuharrim maharamahu jeung teu ngaharamkeun kana naon anu diharamkeun ku Al-Qur'an eta kana minal ladina nubdu kitaballahi wara'a zuhurihim jadi hatina teh kieu ieu para jamaah sadayana lamun misalkeun urang rajin maca Al-Qur'an tapi urang teh henteu mengiyakan sesuatu yang dihalalkan ku Al-Qur'an jeung urang tidak mengharamkan sesuatu yang memang diharamkan oleh Al-Qur'an eta cenah ge sarua jeung urang miceun jauh-jauh Al-Qur'an kana tukangeun tonggong urang dibaca mah dibaca tapi ku urang teu diamalkeun eusina teh eusina nya mantap Al-Qur'an eta sabenerna lamun misalkan urang arek ngamalkeun eceuk dina salah sahiji Al-Qur'an pakro mataya saro minal Qur'an jadi lamun misalkan urang teu bisa dan hese maca Al-Qur'an anu panjang atanapi hese maca Al-Qur'an anu hese tong dibaca nu hese nama pakro mataya saro minal Qur'an bacalah yang kita bisa di dalam Al-Qur'an saenggeus bisa kitu lah geus bisa amalkeun ku urang tadi antarana ieu para jamaah sareana di antarana samodel kieu lah nya samodel kieu lah urang ngaji terus urang musyawarah ternyata ketika memang istilahna urang bisa musyawarah bae ge itu adalah perintah daripada Al-Qur'an yang memang ku Allah dituliskeun dina Al-Qur'an diabadikeun saur Allah teh wasawirhum fil amri musyawarahlah kalian dalam setiap urusan
Amandak sim primadosnya gitu lah eta untung sebenarnya doang disentul gitu lah nya termasuk urang di keluarga rarasaan lamun misalkan urang aya momen mah gitunya aya momen lamun misalkan dina kepengurusan DKM minimal misalkan sabulan sekali ada musyawarah itu pasti anu kasebut solusi-solusi yang istilahnya memang cari solusi bakal kapanggih. Terus misalkan dina keaparatan minimal sabulan sekali ada musyawarah. Termasuk istilahnya dina keluarga orang itu musyawarah sangat dianjurkan. Doang misalkan ayona misalkan are lain kawin deui. Eta masa musyawarah ke musyawarah ya geus moal diizinan tuh. Maksudnya arek muka pasarnya, misalkan arek dagang deui muka cabang di mana. Kadang-kadang kan orang mah abong-abong itu adalah satu kebaikan. Misalkan arek muka istilahna cabang, pamajikan teh sok kadang-kadang tinggalin geus teu kudu lah. Ieu mah kabagusan ieu kitu lah nya. Anu padahal kadang-kadang orang cantang tuh eta. Ketika memang istilahna orang teu ngajak musyawarah kanu jadi pamajikan, bisa jadi eta kurang berkah, bisa jadi anu ku urang dianggap eta bakal menjadikan tambah penghasilan kalahkah ngabeakan bisa jadi seperti itu eta mantap musyawarah termasuk wajib pamajikan minimalna ketika urang aya rencana naon bae ge urang mau jadi salaki eta musyawarah jeung pamajikan artinya ketika urang bisa musyawarah itu berarti kita sudah bisa mengamalkan sedikit daripada tatanan Al-Qur'an wasawirhum fil amri. Takau melamun misalkan istilahna orang bisa kabeh sepenuhnya kitulahnya orang terus misalkan hari bagaikan Al-Qur'an yang berjalan mau bisa iya orangnya da eta mah kapan istilahna gelar Kangjeng Nabi. Ari Kangjeng Nabi mah kapan cenah ge kitu akhlakna eta satingkah paripolana kabehna bagaikan Al-Qur'an yang berjalan. Matak sehingga pernah ayah dina hiji riwayat ketika ayah sahabat naroskeun ka Sayyidina Aisyah ya Sayyidatina Aisyah ya Aisyah kaifa halu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bagaimanakah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pas Sayyidatina Aisyah ngajawab kana khuluquhu khuluqul Qur'an Rasulullah itu akhlaknya itu adalah Al-Qur'an. Jadi ketika memang kita melihat Rasulullah berarti Rasulullah itu bagaikan Al-Qur'an yang berjalan. Ari urang mah kapan hayang doang kitu boh geus di manaeun gua kitu lah nya. Hararese matak lamun ecep Abu Ya Uci teh mah saking ku hese-hesena wese. Atuh gitu ya.